Sedang apa kau? Aku mau menabung, Marimar. Tahun depan aku ingin. Ojek. Hai Bu, ke mana? Mau ke mana-mana? Terus naik naon atuh segala gegero? Tanya. Lain tempat pananyaan abi mah. Mene banget. Emang nari tatanya baru kepananyaan wae. Ulah lain nanya. Mene bangun anu hoream kitu ngomong jeung abi teh. Teu. Nyasok atuh rek nanya naon? Iya, abi teh meuli motor si Deden kamari. Tah kumahanya cara ngalepas kepemilikan motor eta. Ari cek si Deden mah cenah kudu ka Samsat. Ari abdi asa hoream we kitu, kudu irit ka Samsat mah. Aduh, geus meuli motor. Yah, Bu, teu kudu riweuh ini ka Samsat ayeuna mah. Rek ngalepas kendaraan bermotor mah Ibu make aplikasi Sapa Warga we. Nah kumaha sih eta teh? Teu ngarti da abi mah. Cik coba bejaan. Sok mana dikeun HP-na? Oh jadi bisa lihat HP-nya? Ini gampang aja nama. Ah tuh si Deden menek katro. Oh wakanya hobisan budak teh. Eleh ku ibu. Da ibu ge di bejaan ku abi. Mak, babaturan urang mah kamari kawin ka bule. Ini rame pisan hajatna teh. Cobanya salaki we bule. Hari dahar mah angger jeung sayur asem. Atuh cakeun bae sia teh. Lesok siri kana pangawoga batur. Mata kitu geus aya bagianana. Da kawin jeung bule jeung sahaki keun bae da batur. Oge nya. Tapi da urang ge hayang mah ade kawin jeung bule mah. Yah mak, mun urang kawin ka bule nya, ku aing moal perek diberen sambal goreng peuteuy. Pan ari mah lokal mah kudu atuh urang teh. Ah kumaha maneh we. Mak, baheula pernah resep ka saha? Aya hiji pokona mah, tapi meni hese ngaranna teh. Saha mak? Sahanya rungkat asana teh. Naon rungkat mah? Manya aya ngaran rungkat. Tak geuning, bule nu cicing di lembur sabelah. Richard eta mah lain rungkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang naon yuk? Eta mak, sepiteng pinuh. Oh da eta mah barodol wae jadi tareh pinuh. Meureun kumaha mak? Da kudu saatan da geus pinuh mah. Kumaha nya atanana? Uyuk. Uyuk. Teuing sakrudet ari geus kieu teh. Make kudu sagala rudet ari emak. Teu nek rudet kumaha coba? We ayeuna teh nek aya datang tamu ka imah, ari kaayaan imah bararauk kieu. Teu meureun era aing teh. Atunya kalem we mak. Kalem-kalem. Dan nu era mah mal maneh, kolot. Moal mak, moal era. Tah heueuh geus make ieu. Nah yang waduh. Nya geus modal wae sia mah. Untung aya bae fresh. Mun teu aing bakal kaeraan. Mak, Naon? ieu ih di WC. Mesti seblokan wae oge teu palin-palin. Comot. Mak, aya paket COD tadi. Mana paketna? Dibayar teh kumaneh? Bayar di mana duit mari emak? Ari sok aing dibere duit sia teh. Hor, eta mah duit kerjaan atuh. Ari kitu teh ieu, hake heula we duit nu aya. Tibatan paketna diretur mah. Kamu dibayarkeun ke kerjaan urang eueuh meureun. Sia mah dipake ku indung oge meni banget. Komo deui lamun dipake sedekah. Ari hirup rosok hitungan ieu. Komo sedekah mah ulah hitungan. Heeh. Ka mana maneh? Rek nyese. Ya sakalian atuh kau nyesokeun jaket mak. Mana dia? Neangan naon, Mak? Jangan duit. Eta tadi di jaket aya duitan weuh. Aya, Tah geuning, mana dia keun? geus eueuh duit na oge. Tadi kamenakeun. Tadi teh anu minta sumbangan emak ka imah. Jadi dibikeun we duit teh. Itu sia. Nah maka dibikeun. Pancek emak oge pake heula we nu aya. Eta teh keur maya setoran motor sia teh. Mana dia keun sasana? Eueuh, emak. Dibikeun kabeh. Kata si juri, nah maka dibikeun kabeh. Pancek emak ge ari sedekah mah tong sok hitungan. Caritana we puasa, ari teh beurang ngomongkeun batur. Caritana we arek puasa, ari salatna henteu. Meuli baju we heulakeun ari puasana sakadae. Boga mukena we meuni aralus, ari dipake tara.
Cari tanah we geus ngentah hampura, tapi masih kene sok goreng. Bebeja nawe rek ngabuburit padahal marek bobogohan. Aduh sia tuh bobogohan tuh. Nyen kue lebaran namun dia loba. Terus Ari salaki dibere nu tutung. weyo Cari tanah we puasa, ari ti beurang ngambor batur. ngamoro. Di moro. Monya jelema di poro. Mak, inung nasi Iis mah hutangna lobas teh. Barang-barang ge di imah geus sagala beak dijualan. Gara-gara miluan Bang Emok. Atuh kan bahas teh. Kade, mama ulah miluan nu kitunya. Ah, ente mama, ente ngiluan Bang Emo. Bisi we. Bisi cara inung si Iis engke teh. Ente mama tara nyembrut ka Bang Emo. Heueuh mah, ulahnya. Keur naon maneh? HP urang rusak, Mak. Heeh, alus ruksakeun we. Teu cara hayangna sia mah. Kira tuh apal, Mak teh. Ujung-ujung kieu we. Teu apa. Si ana we teu apik. Bang melikeun HP anyar atuh, Mak. Ngapa barikeun wae tang kurang sia mah. Atuh da urang perlu, Mak. Asa teu puguh teh nyekel HP teh. Nah tuh sia mah makan diruksak. Sakali perlu mah. Pura tuh mah Bang melikeun HP anyar. Ih, Ah, panjaho kalau kalau hutang. Boro-boro keur meuli HP. Tuh, ieu ge mah karek balik kumpulan. kumpulan naon, Mak? Bang Emok lah ya? Mak mah, engko cenah tara miluan Bang Emok. Dah lain kana Bang Emok mama. Naon atuh? Bang Egang. Bang Egang. Kemana, Cek? Nek ngarit. Ngarit naon? Yang ngarit jukut atuh. Nya ngarit bulu kelek. Maksudna teh ngarit keur naon? Nya keri inguan atuh. Oh. Nah boganya inguan. Boga atuh mah tak ngarit oge. Ingu naon gitu aja. Ngingu doma genep. Ih, naon dong, Mak? Bararaung. Ah, nya kena aya tuh daripada ece. Nu diingu teh bekas dirawat. Lain di ingu. Kumaha deui tuh dah hese ngalungitkeun oge. Matak ge beungeut teh urus. Rek ngarit oge mah sagala dilipen cuma. Kena aya tuh. Pan rek sabari apa ya? Apel jeung saha? Jeung manor kebon. Gaya nawe kawa sultan, padahal mah seueur sametan. Hareupeun deui cicingeun ari tukangeun ngomongkeun. Menisok ginding lamun datang kanu hajatan. Ari eusi amplop ukur ceban. Sok hayang deukeut jeung batur, tapi hirup mung kaluhuran. Ari karesep. Naon Umi? Teuing poho deui. Ari keur nginjem nama menisopan, pas ditagi siga setan. Keur nginjem besi kanu ripuh, pas ditagi ngadadak teu wawuh. Wah, henteu joget. Joget. Umi nanti joget. Aya tuh. Oh. Hayang nawe disebut wanita solehah, aya pagawean ukur ngagibah. Enggeus. Seri.